Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Dulur sadaya, kumaha daramang? Sim kuring dina kasempetan ieu bariskeun dugikeun salawas dongeng anu jejerna sireum jeung japati. Kieu geura lalakonna teh. Aya sireum rek nginum di sisi walungan. Keur ngarayap ka handap manehna tisoledat pluk ragrag kana cai. Hadena caina rada ngeuyeum palebah dinya mah, tapi keukeuh bae ari ngojay ka sisi mah manehna teu bisaeun. Sireum gegeroan, "Tulung, tulung, ieu kuring tikarelep, tulung!" Kabeneran aya japati keur cindeten dina dahan kai anu nyodor ka luhureun cai. Kadengeun aya sireum gegeroan menta tulung. Bara ngareret ka handap, katenjoeun sireum keur kokosehan. Japati karunyaeun geleber hiber bari ngegel daun salembar. Song diasongkeun daun teh ka hareupeun sireum. Sireum tuluy muntang kana daun. Daun ku japati dibawa ka darat, sok digolerkeun kana taneuh. Sireum pohara nganuhunkeunana ka japati anu enggeus nulungan ku manehna oge. Kabeneran aya di handapeun tangkal. Harita ti kajauhan aya di paninggaran nyamperkeun leumpangna kekeuteuyepan. Teu tangke deui buru-buru sireum nyamperkeun japati bari ngaharewos ka manehna. "Heh japati, buru-buru paninggaran geus ngawangkung." Bedilna teu lila japati buru-buru geleber hiber. Suku isukna japati papanggih deui jeung sireum. Ceuk japati, "Nuhun pisan sakadang sireum, kuring geus ditulungan ku anjeun lepas tina balai." Jawab sireum, "Ari eta mah kapanan kawajiban sararea nulungan batur anu rek meunang cilaka. Eta wajib komo mah kuring ayeuna hirup keneh teh lantaran geus ditulungan ku sampean." Tah kitu cenah lalakon sireum jeung japati anu akur jeung silih tulungan. Abdi.